Anu ujang teu percaya. Teu percaya, teu percaya jeung teu percanten we pokona. Astagfirullahaladzim. Bener teu percaya? Bener Kayak lah. Ngajajal. Lamun misalkan lapa tiasa di abi nuju calik kieu pangtepikeun ka Sokol ka warung. Ka warung saha? Warung Mang Edi. Oke. Oh, heuh, heuh, sok. Si goblok teu percayaan ka aing, teu apal aing teh beh beureum nya. Ku aing mah orang heureyan alongkeun ka balong moal dikasokolkeun ah. Heh. Alah budak ku teu percaya. Sok tingali heula. Ku abah urang alungkeun ka Sokol. Kok ka Sokol jadi ke hutan ieu teh.